bangkrut kan aing mah bisa usaha deui mah bisa ngedar deui atuh ayeuna ka sejen meureun. Edan eta tukang lauk. Ku aing Lauk yo. Pak, lauk Pak. Mun aya pula di dieu euy. Sampeurkeun lah. Ya imah ya di dieu. ciga-ciga si kakek dagang lauk euy. Kek. Yo. Juga si Agus nih, nyen mantau deui aing ngajis jeung si Agus mah. Wes angel. Bang, bro, bagi teh kang jual lauk kan? Angel. Lain jualan lauk ya teh? Hah? Lain lu jualan lauk? Jualan ari ceureuh mah. Jual mah. Jual mah. Nyarak dijual. Oh, tunah lah tuh. Dijual rek mah. Sebarang satakar. Hah? Sebarang satakar. 30 satakar. Ya asa mahal. Make mahal tuh ikan laukna atuh ieu mah laukna jararagjag. Gak janji, mah laukna jararagjag kabeh. Tong mahal atuh. Hah? Tong mahal. Pokona ima sak kitu batur oge. Kira-kira sabaraha takareun kabeh? Hah? Sabaraha takareun kabeh? Maksudna kumaha? Ek diborong ku urang kabeh gitu. Ai diborong mah batur mah kabagean sia mari. Kapan ayeuna lamun diborong ku aing merenan langsung duitnya langsung cereng kabeh. Embung nu sajen teh kabagean sia Ayeuna daripada diketeng maneh. Nanggung deui ka ditu aprak-aprakan. najis asa mari kabangkutkeun aing ah. Geus lah ayeuna mah kieu cuma ngeungeut diborong. Diborong kabeh. Heeh. Nu sajen teh kabagean sia mah nyelaka. Sia. Pan diborong jeung diketeng meureun beda deui. Buru. Nu sejen ngarep-ngarep peureun ka urang. Jadi lamun diborong ku mana mah atuh beak nu sejen. Oh, kembali wayang meureun mana isukan nyokot deui laukna. Najis kitu meunang mereka bangkrutkeun yakin ti kamari ieu anu jauhan. Dasar tukang lauk sia mah goblok sia mah goblok. ngabangkrutkeun sia mah nu bener mah dan najis aing kitu kitu teh mah. Ku aing ditawar diborong. Atuh diborong mah beak beuneuran. Pan meureun duitna meureun langsung ka maneh Teu kabeh. ka harti diborong mah teu ka harti. Jalma gelo mah kitu. Dasar jalma edan eta tukang lauk. Ku aing ek diborong kabeh. Ampun. Dasar edan sinting nu kieu tah tukang laukna eta mah tah. Sia mah teu balik. Naon mah kerek diborong mah tuh beak kabeh ngabangkrut kan aing mah bisa usaha deui mah bisa ngedar deui atuh ayeuna ka sejen meureun. Sakaligus beak ku maneh bangkrut aing. Najis diborong-borong mah teu ka harti aing mah terus terang we. Lauk. Dasar jalma edan jalma lieur ku aing ek diborong teu ka harti cenah majar teh. Kieu sugan eta mah tukang laukna kieu tah